Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun sim abdi Nabila Aulia. Abdi di sakola madrasah Aulia Al-Wasilah Madrasah. Madegna abdi dieu bade maoskeun sajak Sunda anu judulna Tanah Sunda karya Ajib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul, langit nah teh puring, masing di mana puring nangkung, masing ke mana puring lempang. Tanah kembali.